就刚答应回去跑回来。Ma, assalamualaikum, Dewi sama. Waalaikumsalam. Tapi baru, Mbak. Alamun opat mah. Opat we biarin. Amo. Astagfirullah. Tek layangan heula we sugan anu murah. Siap, bere mam. Urang geus bere. Tuh di bere. Anu mah 2000 geus emang jualannya 20 kan deui. Sok bayar heula. Eta catatan untuk catatan. Nota. Urang beulieun. Buat di rumah teh.